kejadian. Kumaha ieu caritana pun biasa pari di waktu. Tengkut deh, nuju nyisihan kolor. Cerita nama kolor eta teh kolor sakti. Eta turun-temurun. Nah, eta nyisihan teh kolor eta teh galungkeun ku penjail. Bantu eta teh ngalamekeun kolor eta. Jadi saya salametkeun kolor eta mah tanda valid, datang mageun. Akhirna karengit nyawa. Dan saya sakit itu abdi mah kurang oge. Mu sakitu anu dicarioskeun ku saksi mata ke deui ka studio di Bah Saeb hatur nuhun. Di acara Wartawa Sunda Yuk. Ngalajengkeun berita anu tadi nyaeta pelaku tos ditangkap ku polisi. Salajengna dilanjutkeun ka resmi nu aya di lokasi eta pengintaian. Ceklan. Tong dulu dilepaskan. Hatur nuhun ka Bah Saeb anu nuju aya di studio. Abdi di dieu sareng polisi anu parantos nangkap pelaku. Pak, kumaha ieu pelaku kena pasal naon wae? Pelaku kena pasal 123 di penjara sawaregna. Terus kena denda 12 miliar yang sulanin keneh. Sakitu Pak. Nuhun. Hatur nuhun ka polisi sareng Cicing mah bisa dibedok. reng-renganana. Sakitu anu biasa dilaporkeun ke studio deui. Akhirna pelaku tos ditangkap ku polisi. Sareng kena pasal 123 dihukum penjara sawaregna sareng denda 12 miliar diangsulan keneh. Mung sakitu informasina ti Wartawa Sunda Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi